Dede dia buru mam dia. Nya ayo. Nya buru kumaha. Aduh, mam jeung auk auk masih. Nya buru kudu di wapat. Nya dede aki teh lapar. Apa atuh calik heula atuh. Nya nya. Bade eueuh lah nya dede aki teh. Nya Aus. Bau panas. Ih. Nah, lain lalaunan deui teh. Bu, agi teh lapar. Lapar di kamari acan mam. Aduh, acan mam tapi awakna mun kitu nya. Pasti diturun Bu. Terus alit. Nya kumaha dede we lah. Buru mam enak mam. Dede lapar. Lapar. Mama teh sok. Ah, angkat kepalanya. Ya. Enaknya. Dede age nu lapar euy, deui sok deui nya. Ya. Terus mah gitu, dede age nu lapar lapar. Pan di uapan. Ah, mah. Dia tuh deui deui. Ih, dasar ibu. Galak ini tempat babet galak. Begitu. Debot yo. Auk eta na di sepen. Kene ieu tuh dede mah. Nya. Ibu oge can mam. Tua Bu. Heh. Aing kejo kunaon make dibeakeun. Mam jang si dede. Heuh pan aing ge candaharan ti isuk melaan budak salaki meunang usaha saha eta? Beas. Meureun jang si dede mam. Nu kieu mah tong diparaban awak ge geus kieu. Coba lah. Aing lapar. Bawa. Candaan. Oh, mah. Udah. Kayak nguruskeun eta mah. Oh, mbak, tong dibawa tuh sanguna, mbak. Can mama. Mana mah kitu deh kumaha atuh. Oh, dasar mbak. Enak atuh. Oh, wayahna we enang kumaha atuh. Atuh ayeuna mah ieu bade ameng heula. Bade ka ditu, dede agenda bade Anjing ameng. Saha? Ah nyalira we. Nya bade ameng heula Gae, nya. Nyangkin bu nyaudi nya yang Nya nya nya. nya. Eh ameng heula ka ditu. Heeh, gae. Tuh. Ih ampun, boga salaki teh meuni kitu-kitu teuing. Mere duit sabulan 30.000. Jang meuli beas ge eueuh. Jang budak eueuh. Dahar si dede karunya dicokot deui. Dasar salaki teh. Ih ampun. Ih, dasar mbah. Goblok. Sangu dede agen cokot pikeun sebelum. Enak mah deh aja dek main eci. Sugan we aya barudak. Ih, gitu kuning aya barudak. Dak basa, ayo main eci jeung dede agen. Ya ayo tuh ieu main mah main eci jeung dede agen. Hayu ulah molohok hayu. Tadi situ mainan. Ah, lecina lima ewang main Adil, Iksa, Iqbal. Yuk. Ya beresnya, ayo tadi dinya main. Yuk. Kau pelincirkeun, pelincirkeun. Ah, itu. Tilu masangna tilu. Nah, gitu. Nah, hiji ewang gununa tah. Iqbal, Iksa, ieu Ujang ya. Ayo di dieu main. Ayo. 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 Ah. Ya lah tuh. Dia agak dulu lah, Bu. Tuh dia agak dulu lah, memang leutik keneh. Tunggu mau kan aku cik. Abu, awan si Iqbal, si Aisyah, bejakeun gembung. Juga embang, Eci age di bawah. Awas ya. Di pape, ayo urang balik ini mah. Sok kayu atuh atuh mararencok ya. Nyeta ieu teh ngan ieu we. Aya anu kieu bubuhanana tah. Barieut, barieut. Sok atuh lajengkeun surkeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten Ibu. Aduh, punten we, ya nuju tariisen ya, aya ge da ieu geuningan ieu. Ya, sareng we atuh bade dicanak. Ya atuh punten nya ieu we da nu aya nya. Ah, hatur nuhun Ibu. Sami-sami. Bade dicanak. Naon ieu Ibu? Lumayan. Nah, ieu geuning meni ageng kieu Ibu. Lumayan we, kanu ketakol-takoleun. Ini mirip pisan. Aduh, ampun Ibu mah. Sawios ah hatur nuhun ibunya. Mangga Ibu. Mangga sawangsulna. Naon we ieu menian. Ah, wios. Jalan mana itu deh. Ih, gini itu Aisyah. Ih, ai abah, abah. Udah deh aing percaya. Abah, pada ka mana abah teh? Ah, abah mah kieu we jang lebih liar ieu teh jang. Aduh. Abah mun pada liar mah kudu deh agen dijajak. Ayo, jang, ka mana jang? Ayo. Ayo. Kalau nyata itu bisa nyampe. Launan atuh jang. Pan abah mah teu ningali ieu. Mana itu jang? Itu jang menang. Astagfirullahaladzim. Budak teh menang belegu. Ampun aing mah. Jalan kadinya. Ayo, ayo. Kamana jang ah? Kade ah ulah kanu ieu ieu bahaya ieu abah. Moal abah ayeuna mah moal hayu kudu agen. Tah, awas di dieu tah abah. Aya logak. Kena da agen lah ngajol. Ayo, ayo. Ngajol ngajol eta logak gede tah ayo. Iya. Awas, loba beling abah. Ayo. Ya jang kade jang ah. Abah mah laur ieu teh. Ayo. Ayo. Lapor, budak teh kemana ieu teh mawa teh? Ieu abah jang dikait jang. Por. Kumaha jang ieu teh? Ieu abah dikait. Astagfirullahaladzim. Abah, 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 kalah nyilam kana awi. Kembali dia abah, kembali dia. Nah, atuh jang menang aduh. Eueuh abah teh ningali oge. Oh, hampura. Abah. Lalaunan jang. Ya sok hewas. Iya. Hewas. Ayo. Kembali dia, bah. Ayo. Nya sok kumaha ujang we. Ya, Abah mah ngiluan lah. Kembali dia. Jalan lempeng ya, bah, lempeng-lempeng jalan. Nya, ayo sok lah. Ayo abah lempeng jalan abah. Nya sok. Jang. Oh, jang. Abah, ayo. Ka mana jang? Jang, ka dieu ka kiri ka dieu tah. Ya abah nyangkut ye. Jalan ka kiri. Ampun. Ayo. Nah, ayo tuh. Lempeng. Ari maneh jang? Kumaha geuning mah? Ulah. Ah, si Ujang mah meuni tega ka abah. Ah. Tega jang, tulungan jang ya abah jang teu bisa naik. Astagfirullahaladzim, budak saha teh menang belegug-belegug teuing. Ya Allah, ya Rabbi. Coba aduh. Ampun. Naon teh jang? Batu disiksa kieu. Aduh, mana di tongkat ge di. Ya Allah, jang. Tongkat mana, jang? Oh iya, teh geuningan. Astagfirullah. Awas eta budak sia lamun geus gede na ku aing. Nyiksa ieu mah yeuh. Ngajailan si Mbah beres, udah beres. Aya nama dede agen arek ulin heula ka sawah. Geuning aya barudak. Abi ayu urang main olay-olayan. Ayo, ayo, ayo. Ngajajatnya ngajajat. Ayo, 2 kilo. Orai, orai, orai. Deh, mah amun jeung Dede Agenda beres silanya oleh-oleh nangkin di sana. Dede Agenda pada ibakuna ke pangkitunya. Nya, nya, nya. Yuk, yuk, ayeuna mah urang ngalaruih. Yuk, Ya, kade. Gini itu Aisyah. Ah, Dede Agen edition pungkeun di Thailand deui ah. Dede Agen. Abang, punten abang. Abang. Siapa mangkuk tadi coba ah. Bapak roek ieu nih. Ah, sia si tangkurak ehet. Ya, nani, nani, ayo, Dasar budak.